Allah atau mau mungkin. Tuh, makanya selamanya menjadi kafir, selama kafir atau selama kubur, tetap Allah mau nurunkeun magfirah subhanahu rahmat. Selamana eta mah. Tuh, katakan kita cari dulu ridho Allah, baru ketika kita ada di wilayah ridhonya Allah, baru kita meminta ampunan nana. Geus minta ampunan penta kanya ahna. Dina ampunan berarti orang diawali dengan kesalahan, sebab manusia teh sadayana oge tabeat kadarna selalu ada kesalahan dan juga ada kehilapan, kecuali baginda Rasul sallallahu alaihi eta mah maksum, eta mah dari mulai terlahir hingga sampai wafat beliau itu belum pernah sama sekali melakukan keburukan, akhlak-akhlak yang dicela, belum pernah baginda Nabi mah. Itulah. Jadi artinya, jadi ada magfirah, pertama ada ridho, ada magfirah, ada rahmah. Itu. Nah, setelah rahmah Allah bebas untuk memasukkan kita kemana saja. Nu pasti mau ke neraka. Diartikan bebas tuh, baik surga nu mana? Surga tuh ada tobat, ada tingkatannya. Ada surga yang tidak bisa didiami, moal bisa dicicingan eta surga kecuali ku baginda Nabi. Surga Nabi jeung surga orang beda. Tuh, aya tingkatanana. Urang mah teuing surga teh ting cicing lawan pantokna surga lain. Atau memang surga teh surga nu panghanapna. Tapi lumayan lah daripada di neraka-keun we. Tingkat serendah-rendahnya tingkatan surga itu menyenangkan dibanding jeung serendah-rendahna tingkatan neraka. Jadi, wal khairu biyadika. Nah, ini kata ahli surga, al khair biyadika, kebaikan, kahadean, keselamatan Gusti ada ketentuannya di Gusti lah gitu. Jadi kebaikan artinya kebagusan, ketentuan yang baik ada di dalam kekuasaanmu ya Allah gitu. Fayaqulu, lalu Allah bertanya ke ahli surga tersebut, hal itu kalian apakah ridho parwas teh maneh ye di surga gitu mencukurang teh mah. Syariah ya sia inget diasupun kena surga. Rek nanya ya cek Allah, ari sia puas teh ngajedog di dieu gitu maksudna mah halroditum teh. Cek Allah teh nanya gitu ka urang nu saya di surga. Maraneh nu araya ngajedog di surga? Sia seuseurean bae ya geus nu bunga. Bunga teh maneh puas teh maneh cicing di surga. Payakuluna. Maka ngajarawab kabeh ahli surga jawabanna kieu. Wa malana lanarda wa qad ataitana malam ta'ti ahadan min khalqika. Rek kumaha Gusti teridona kami Gusti, bagaimana kami tidak merasakan ridho, bagaimana kami tidak bisa menerima Gusti, sementara qad ataitana malam ta'ti ahadan min khalqika, sementara kedudukan ieu surga ieu keistimewaan ieu pemberian kebaikan darimu yang ada di surga ieu Gusti itu belum Gusti berikan terhadap orang lain kecuali ke abdi nu aya di surga. Tukang batu mah keur dijeritan kene di neraka, batu mah keur dihisab kene, batu mah keur diperhitungkeun kene. Aya nu perhitungan teh perhitungan hutang di dunia can dibalas, can dibayar di dunia kene dihitung ke di akhirat, dihisab di akhirat, disidangkeun di akhirat. Aya nu jelema nu sok ningakeun salat, maka ditanya alasanana. Terus ditanya kunaon penyebabna. Aya nu diperhitungkeun teh salatna mah salat ngan cuman ilmuna jeung syaratna teu dilaksanakeun, teu dipenuhi, ditanyakeun kabodohanana, kagobloganana. Pan goblok meureun jelema nu ngalaksanakeun salat, ari syarat jeung rukunna teu diperhatikeun. Eta jeung jelema bener nu kitu patut teh. Otakna ongkoh mah pinter nu kitu padahal mah bodoh. Sebab jelas yang dimaksud adalah akal normal, akal rosid. Itu dimaksud akal nasihat itu adalah ketika orang tahu diri, ketika dibebankan atau diperintah oleh Allah, dia bertanya kumaha carana, naon syaratna, terus jeung tujuanna eta nu hade mah. Ulah nanya kieu, ulah nanya naonnya Allah make perintah salat teu kudu eta mah. Pokoknya setiap kewajiban nu didatangkeun ka urang ku Allah teu kudu nanya naon Allah make nitah sakitu, teu kudu nanya eta. Ari kitu mah nanya kumaha sih melaksanakeunana, kumaha sih sangkan bener, kumaha sih syarat jeung rukunna, kumaha sih sangkan diterima, wajib eta mah. Sebab lamun teu mempertanyakan hal seperti itu, maka pelaksanaan ibadah urang bakal moal diterima kusabab teu jeung ilmuna geus. Nah kitu. Jadi ceuk eta jelema ngajawabna Gusti rek kumaha teu ridho, sementara ketentuan ieu kebahagiaan ini, surga ini
engkau berikan terhadap kami, sementara orang lain masih jejeritan di neraka. Atuh puas kami mah. Maka cek Allah, ala atikum abdullah bin dalik. Nah, jawaban orang ditambahan deui ku Allah. Hei, perhatikan ahli surga, dengekeun ieu ku karyan kabeh yeuh, dengekeun cek Allah. Ingat, perhatikan. Atikum abdullah bin dalika. Kula cek Allah, kami rek merek ka maneh abdul bin dalika, sesuatu yang lebih daripada yang telah diberikan ieu. Aduh, kira-kira naon ya? Orang yang sudah ada di surga ku Allah rek dibere kelebihan anu aya di surga. Naon kelebihanana? Payaquluna mangka ngucap jawab ieu si ahli jannah, ya Rabbana he Tuhan, hei Gusti isun sadaya wa ayu sae lan utawi di perkara iku abdul leuwih utama midalika saking mungkono-mungkono ieu mah teh. Payaqulu maka dawuh Allah Subhanahu wa taala, uhillu alaikum naon ridwani pala ashabu alaikum abada. Uhillu ngahalalakeun isun alaikum ing atas sira kabeh ridwani ing keridoan isun pala ashabu mangka ora bendu isun alaikum ing atas sira kabeh abadan ing dalam selawase. Tuh ya Allah Gusti nu ngarayang sia ka surga teh, aya ka surga teh eta nu laun ngajawabna pas tutup Fatihah yang eta arayang ka surga teh aya ka surga mah geus eureun dorakana geus eureun masiatna. Ceuk Allah kieu, penghuni surga, kalian sudah mendiami surga, sararia geus ngajedog di surga, maneh geus ngajawab dicicingkeun di surga ku kami teh geus paruwas. Ingat, perhatikeun, yeuh kami ceuk Allah rek mere saleuwihna ti eta. Mun maneh ayeuna geus ngarasa puas, yeuh rek dibere kapuasan anu leuwih daripada ayeuna. Naon ceuk ata jelema, ya Allah, apakah itu? Wa ayu sayin afdalu min dalika. Ya Allah, coba tunjukkan sesuatu apa yang bisa mengungguli, yang bisa melebihi daripada ketentuan kebahagiaan yang saat ini saya rasakan. Cek Allah jawaban kieu, payaqulu uhillu alaikum ridwani pala askhatu alaikum abadan. Ingat, sia migawe naon wae, sia berakhlak naon wae, sia migawe naon wae saeusina ieu surga heuk ku sia migawe, heuk ku sia rala, heuk ku sia puas-puaskeun. Galikeun pala askhatu alaikum abadan. Kami cek Allah moal pernah sekali-kali membenci kalian nu berakhlak, nu berlaku di surga sabebasna op migawe. Bebas surga rawat ku maneh, bebas surga eusian ku maneh, bebas surga nikmati ku maneh, bebas surga sok ku maneh rek dikumahakeun oge dah. Moal aya kabenduan dina surga mah moal. Tah kalebihan anak maneh cicing di surga kitu Allah dibere kebebasan bahwa maneh moal mangi deui tina sikap maneh, perbuatan maneh nu dibenci ku Allah moal. Selama di dunia mah kan masih kena tanda tanya heuh. Kiai ku kiaina, ilmuwan ku ilmuanana, tanda tanya apakah sia ngajedog teh dina pangridho Allah, apakah cicing dina bebendu Allah. Sekalipun kiai, pejabat ku pejabatna, pemimpin ku pemimpinna, masih kene tanda tanya apakah pejabat eta cicing dina karidhoan Allah, apakah justru cicing dina bebendu Allah. Selama di dunia masih kene tanda tanya, masih kena perlu dipertanyakan sakabeh manusia kecuali Rasul. Mun kakang jeung Nabi mah ulah aya tanda tanya, ulah aya tanda tanya Rasul dipika bendu apakah memang dipikarido. Mutlak Rasul itu dipikarido ku Allah Subhanahu wa taala. Gerak-gerik Rasul itu uswatun hasanah. Jadi suri toladan sakabeh makhluk dunia jeung langit dan bumi semua seisinya itu jadi suri teladan baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Selama di dunia kabeh jelema tanda tanya lah. Rek santri, rek kiai, rek ulama, rek pejabat, pedagang, tukang bisnis, komo tukang bobok, tukang taruh, tukang ngalaan, kali androk. Itu masih kena tanda tanya tuh, masih kena tanda tanya. Kenapa? Sebab ahmallahu salasan fi salasin. Allah menyembunyikan 3 dari 3.
Allah menyembunyikan 3 perkara dari 3 unsur perkara. Yang pertama, ahfallahu ridahu bi masyiyati bi taatihi. Allah menyembunyikan terhadap makhluknya bi taatihi saat ketika makhluknya sedang dalam keadaan taat. Jadi lamun pek urang geus ngarasa taat, urang geus ngarasa melaksanakan kewajiban di Allah, model contohna salat, Allah menyembunyikan, Allah ngarasiakeun keridhaan Allah ka jelema nu keur taat. Jadi nu keur taat tong sok ngarasa diri bangga geus taat ka Allah. Dua Allah benci tina ibadah maneh. Dua Allah murka tina ibadah maneh. Sebagian contohnya cara jelema salat menunjukkan ketaatan ke Allah Subhanahu wa taala. Apakah mutlak pasti orang yang melaksanakan salat aya ridho Allah? Mutlak tak? Pasti belum tentu. Masih lamun pek salat sia ingat kana sawah. Lamun keur salat kumaha lamun ingat ka brewek, ingat ka bebek, ingat kana hutang. Wah, lamun kitu. Berarti salatna teh jelegan. Aduh. Kedua, Allah menyembunyikan suhtahu bi maksiyatihi. Allah menyembunyikan terhadap makhluknya suhtahu, kebencian Allah bi maksiyatihi, di dalam perbuatan maksiatnya manusia. Apakah ketika seseorang lamun pek jelema keur migawe pamaksiatan manehna nyaho kadar ukuranana bebendu Allah nu terjadi nu tiba ka manehna teu. Namun sababna lamun urang keur berbuat maksiat nyaho bahwa Allah bendu, meureun jelema teh geus moal maksiat deui. Sebab bebendu Allah ancaman, sebab bebendu Allah azab, sebab bebendu Allah panyiksa. Makanya ketika jelema berbuat maksiat teu nyahoeun bahwa sakumaha benduna Allah terjadi ka dirina. Gitu, makanya teh geus maksiat teh terus we. Maksiat, salat, taat terus we. Tahu sebab napangna terus, sebab teh nyaho urang ridho apa henteu Allah ketika urang taat. Keur dina maksiat ge sarua kitu bae. Nah, dalam 2 sikap tersebut, dalam 2 maksiat dan ketaatan itu bisa diartikan ketika ada orang berbuat maksiat, jangan dulu Anda vonis, jangan dulu Anda pastikan bahwa orang itu ada di dalam bebendu. Lamun aya jelema keur maksiat, tong waka urang mastikeun bahwa eta aya murka di batur, bahwa eta keur maksiat dohir jeung batin. Kumaha lamun pek batur cicingna dina pamaksiatan tapi hatena dikir ka Allah. Nah, begitu. Ayo, ayat tempat di cicing dina tempat karamean, tempat kadolakaan, padahal dirina batina eling ka Allah Subhanahu wa taala. Sabalikna, lamun jelema keur salat, teu bisa dipastikan bahwa manehna geus meunang ridho Allah. Kumaha lamun keur dina salatna manehna inget kana kedudukan, ingat kana duit, ingat kana jabatan, ingat kana hutang, ingat kana sawah, ingat kana mobil, maka keur salatna berarti maksiat. Nu katilu naon? Urusia awas, hati-hati. Sikap kita itu masih tanda tanya. Selama hidup di alam dunia kabeh jelema kecualikeun para nabi, kecualikeun para rasul.